was just a boy, Christmas. Kok berhenti, Bang? Hah? Sini. Kok di sini? Kok bener ini aplikasinya di sini? Semua aplikasi, Bang. Oh iya, ntar bayar pakai aplikasi ya. Oke. Gua udah masuk tuh ya. Makasih ya, Bang ya. Oke. Oh, ojek ya. Bang, bang, bang. Eh, mana ya? Mana? Ya, naik iya, ada ka naik Pak RT. Di mana bumina ya? Bumi apa RT mah? Heeh. Ayo 2 kilo kan kali itu. 2 kilo. Heeh. Jauh. Kira-kira berapa duitnya Kak? Bumina Pak RT? 20.000 lah. 20.000? Emang jauh? Jauh, jalan. Ini orang bayar heula apa kumaha? Oh, ini baca tuh tuh. Naik bayar, turun gratis. Oh, berarti orang kudu bayar heula meureun. Oh ya, heeh. Oh, baru tadi 20.000 lah. Banget lah. Naik bos, 20.000 mah, naik. Laris, ayo siap. Naik enak orang. Ayo, laris. Bayar emok aing. Bayar tah emok sia tah. Eh, orang aja. Eh, Bang. Eh, Bang, balik balik. Oh, ini dia. Aku iya mah tuh. Emang Pak RT emang di mana? Tah. Kerupuk, kerupuk 20.000, tiba deket. Tadi kan muter-muter. Itu aing geus dibawa ke sia. Ketika lagi jalan-jalan. Ah, sia. Tah, bumina Pak RT. Ayo komisi. Semua. Wajah di meja. Aing sisa kayak Pak RW deh, cenah Pak Ojek deh. Tuh mangka tukang ojek ngabokodo wae deh lah. Suka nih mah bener suka nih ojek jadi mah ya. Lumayan aing. Wah, rokok laris kurang Ngopi atuh ngopi gede ngopi. Kodok kodok kodok. Lagi sepeda tuh. Nah, Oh, Bener tuh, aku ngabokodo deui deh. Emang ngabokodo wae. Jauh tuh. Jauhan saeutik. Jauh saeutik. Bener. Bener. Berapa kira-kira? Ya tadi mah kan 20.000, ini mah jauhan saeutik, naik goceng doang. 25.000. 25.000. Mahal amat sih. Ya, emang pasaran rasa gitu. Daripada lempang. Oh, mereka murah. Aing laris, dari bisa. Aing mah murah duit aing geus bilang 45.000. Eh, iya kan naik ojek doang tah. Ah, Pak RW. Pak RW nya. Pak RW, geus aing mecen aing. Pak RW nya. Ngopi, ngopi, ngopi nya. Ngopi, tenang. Sip. Aing butuh 2.000. Butut kamu tak butut. Ya kan? Mogok sia mogok. Sabar, bro, ini kapan lagi? Ah, siapa? Ini balik deui. Ini balik deui, Bang. Ini kumaha sih ya? Kenapa? Nepi. Mana nepi mau balik deui ah. Hah, nepi ka imah Pak RW. Heuh, Pak RW di mana di mana? Tuh, ka imah. Kan tadi ka imah Pak RW. Heeh. Eh, ka imah Pak RW. Aduh, aing di bawah dua, goblok banget tukang ojek ah. Aing Emang mah tadi kan dibawa muter-muter jauh. Kan cek uing ge, jauh saeutik. Atuh aing tuh kudu make ojek, atuh tadi teh geus leumpang deh. Atuh ojek mah meunang duit meureun. Tuh. Bawa dua. Eh, WhatsApp lu. WhatsApp lu. Ngopi. Ngopi. Mantap ya ngopi yo eh. duit, siap menang duit. Cinta. Tapi aing ya. Tenang. Tapi lamun siap kadang teu narik. Heeh. Nah, apa? Pak Lurah. Iya. Tukang ojek kudu balik deui. Ojek lagi. Aing puyeng aja beunang. Ojek apa? Ada bohong. Bohong, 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 saya nggak bohong lah, KPG. Urang mah jujur. Wah, iya kamu ah. Bener. Ini apa? Nanda imah Pak Lurah di mana? Ayo nyaho nyaho. Ah, bohong, saya kayak nggak bohong dia. Wah, aing mah jujur. KPG nggak bohong ah. Bohong ah. Ieu mah kalau bohong aing mah henteu aing mah. Bohong. Jujur. Imah Pak Lurah mah jauh. Ah, tak percaya aing mah. Ih, teu percaya mah. Ah, aing sabar bang nih kan. Pada Pak ojek gede bohong lah. Tukang boleh. Lempang, lempang, bang. Ngesot. Guardian aing mah gagal. Anjir gede nu balik. Ieu aya duit. Goblok teh. Sia teh aing bobodo tukang ojek geus jok 45.000. Goblok banget tukang ojek. Neng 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 neng. Bang tanya. Umi Pak Lurah di mana ya? Eta ka dieu terus kayak aya. Lurus. Kayak aya jalan gede terus belok kanan. Ke kanan. Anu nyenengnya. Lupa tuh yang gampang lari. Aing yo, yo kopi aing yo. Tadi sih narik. Ya aing. Ya Ojek atuh. Aing cemeunang anjing. Usul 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 mana? Pasar. Aing copot. Gratis. Gratis. Emang kenapa? Ayo. Ayo beli ya. Ayo narik ya. Ah, Bang Bicok. Goblok sia, narik geus sia. Tadi kita nage. Neng jauh urang neng. Neng motor alus nih. Motor alus aneh. Enak ya. Aing gitu Alus teh. jangan neng aman. Gua mah duda anak delapan. Aing mau jadi bayar aja. Aing dua, aing dibayar geus. Wah, ini banget yang nasi halus ya. Ayo naik neng. Ih, pengarisan geulis mah. Ayo buru neng. Wah, Jadi bicara. Wadah, mabok. Geulis mah. Arup neng, mepet mepet. Nangkep nangkep. Geus neng. Ayo ayo Bang, berapa Bang? Tinggal lah. Oh, tikununa. Perasaan kedulak ieu mah. Hidup lagi hararese. Oh, buset loba amat yuk. Heuh, ieu mah murah. Ah, di mana malulu? Heuh, beda bapak. Ih, Gusti, mamane beuki amat. heuh, buru dari mana Bang? Turun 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 lah. Oh. Budak malu, sugan teh maneh doang. Cina gratis tadi yang gratis. Gratis maneh doang, eta mah loba teuing teu jadi aing mah. Teu jadi, teu jadi, teu jadi. Banget aing mah. Udah cerita. ulah ulah. Coba bebenci. Mun teh manehna doang. Aing turun Ayo, turun. ayo, ayo. Si Bang motor butut ge. Oh, ya nih orang lalempang kan mendingan gaya. Orang ah. Punten Bu, Cek. Nih, numpang tanya ya, ari bumina Pak Lurah di mana nya? Masih tebih. Lurus ka ditu. Lurus. Nah, Kira-kira masih berapa kiloan deui? 3 kilo. Duh, aing mah. Eh tukang ojek gua di dia. Allah. Bener tukang ojek tadi ya. Nuhun ya, Bu. Impor ini mah ya. Mana dagang? Lah sing lari dagang teh lah. Nah. Jalan raya ya. Tadi cenah lamun geus kapanggih jalan raya, belok kanan. Mana kanannya? Ah, itu. Tuh, mana sih Bapak Lurah lah? Iya lain nyai mana nya? Aduh. Oh, lemak. Aduh. Eh, neng, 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 neng. Eh, numpang tanya ya, ari bumina Pak Lurah di mana nya? Eta iya. Oh iya, bumina. Eh, nuhun atuh nya. Garosong. Aduh, mana ieu lain nya? Aduh. Ah. Jadi, eh, neng, neng. Numpang tanya. Ieu bener imahna Pak Lurah? Heeh, ieu imahna Pak Lurah. Ini ge rosong. Pak Lurahna euweuh ngontrak. Kontrak di mana? Pak RW. Pak RW. Anu aya pangkalan ojek. Duh, urang atas di dinya tadi aing dibongan deui tukang ojek ieu mah. Aduh, jam 5 kilo urang leumpang. Jauh amat. Heeh, neangan imah Pak Lurah. Aduh, ieu kudu leumpang deui mah di dieu tukang ojek euweuh. Euweuh. Aduh, jadi aing leumpang deui lagi aduh. Entes nya. Ayo duh. Leumpang deui meureunnan. Neneng. Oh, saya ngasih baju ngapu eh ngapu. Cil. Gimana, Pak? Bingung mainan emok. Wah, aing emang sepi banget. Beri ke mana, Pak? Hah? Beri ke mana? Pak RT. Siapa nenden motor beli Pak? Boleh siapa ya? Eh, jarak. Iya kan. Gandeng wae. Ada ribut. Ribut kene wae geus beunang. Tek dua, tek dua, tek dua. Tek dua. Tek dua. Ayo teh kebagian dua. Ini pakai lengan atau aman pakai lengan. Kasih Dua, dia. dua. Nih. Roll. Tenang. Tenang, tenang. Neng. Mang pet-petan lo kan udah. Udah, udah lah, lang mana ngabur berarti orang cicing ya. Tapi nyelekeun wae si Tek Doca. dua. Cil. Orang Aduh. Aing bingung mainan emok ieu. Wah, ini. Nah, Bang, Bang, Bang. Balik ke mana, Bang? Balik ke mana? Balik ke mana? Hah? Balik ke Pak RT. RT? Heeh, mau ke Pak RT di mana ya? Bina Pak RT mah aya 2 kilo siakan ka dieu. Jauh amat. Jauh keneh. Kira berapa duit tadinya? 20.000 lah. 20.000. Mahal amat. Murah sakitu mah jalan dengan nanjak, nanjak turun, diluk, bulak diluk. Ini bayar heula apa aku mah ya? Atuh baca itu. Nah, baca. Naik dulu, bayar. Naik bayar gratis. Apa itu goblok sama? Eh, ganti perempuan apa? Detik tuh. Tadi 20.000, akhirnya 25.000. Malah mau diutang. Ah, tuh bisa. Kan hubungannya kayak orang utang. Di bawah duit. Si anjing. Si tahu tuh gimana? Itu di aing. Kita lagi beres, beres, gua ngapa? Kat, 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 kat. Pukul. Mana seueur teka center ieu, teka center ieu da. Aing anu nyaho kode tuh. Anjing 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 anjing. Aing tarik. Woi, woi. Di motor alus teh langsung ka awewe. Ayo kemana sih? Mundur, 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 mundur. Cut. Menengtet. Oh. Loba amat. Oh iya, di urang. Adi mana malu ieu? Ih, beda bapak doang. Gusti. Ayo ke drama. Beuh amat mah maneh. Kami mama.